gimana, Jang? Gimana, Mas? Dihanap? Ya. Pas kulonan goyang? Naon bae eta teh? Jukut. Jukut nya. Oh. Resep barudak tuh. Naon jang euy? Aya naon? Riang. Riang naon? Riang tuyup. Duh ngarojay euy. Iya. Mau mang. Ngantos deui atuh. Tos wae mang. Tiris jang nya. Entos satu, hah? Ah di dieu we ulin. Ulin di dieu tuh. Ka tadi nya. Jam sabra? Jam 11. Jam 11. Loh. Jam 11. Uihlanya. Ayeuna gerak mam heula uih nya. Tiris atuh. Aya keneh Bu Ani. Di mana Bumi teh? Tongoh. Tongoh paling mana? Di pisan. Di ditu. Tangkal awi. Tangkal awi nya. Oh, ieu ban. Hah? Ieu ban saya ieu. Ban itu di sana. Oh. Video mang, video. Ini kecayuk nama. Kini rike. Iya betul, Cimahi turunan kidul. Cimahi turunan kidul. Kelalajo nya.